Treh makalangan. Kenaon, Pak, lagi ngapain? Ini lagi ngejemur domba. Wah, bagus dombanya. Domba naon ngaranna, Pak? Ya domba Garut lah ini mah tuh. Ayo iraha ti Garutna. Ini mah domba Garut, Mang Jadi. Heuh, di mana Garutna, alamatnya di mana? Nyata apa pokoknya ini domba Garut atuh. Jeung saha iwanya ka Garut? Nah, rek memperpanjang masalah Garut mah domba, domba Garut. Heuh, iraha ka Garutna. Teuing teu nyaho pokoknya memang domba Garut. Ye. Di Garut teh pan beureuk kadu kudu kanu Ngajak ribut tina masalah domba. Kudu kanu motor, nah kanu mobil, nah kanu motor ka Garut. Lain ngajak ribut tina masalah domba, domba Garut. Nya teuing teu nyaho atuh. Heuh, iraha ka Garut jeung saha? Jeung Mang Mun ka Garut. Heueuh, meureunnan teu nyaho. Ye. Geus aing ribut ah, maneh mah teu pararuguh teuing ah. Gara-gara domba jadi piomongeun. Pek kenya urus induk maneh. Ah. Ye. Apa anak saja jelema teh ditanya ka Garut teh?